Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna dina acara ngadongeng. Urang ngadongeng deui mitra, neraskeun hanca nu katuna waktos dinten kamari. Upami telepat hanca anu katuna waktos dinten kamari teh. Tapi kaburu dicekalan leungeun aku si Kodir. Ih, sing eling mun sudi. Nanaon, nanae mane? Da mo aya pameunang moal. Paling ge bancun hulu. Kajerug mending oge can lebek yeuh. Cicing sia. Cicing sia. Aing nepi ka batuk yeuh. Cicing sia, Kodir. Nasihat teh make ngahalangan kana karep aing. Ieu teh ngajaga martabat deuleuh. Lain gelut sagelut-gelutna. Cicing. Mansuri keukeuh hayang ngajajal pangabisa si Bango. Atuh Kodir teh ngarasa taak. Akhirna gek giuk dina bangku, amekan meuni ngahegak. Upami telepat mah leuwi ka dinya, mitra. Mun hanyakal ka bujeng Neng Nong nya. Kumaha terasna mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae. Mangga mitra, sok ah. Kaparayun sadayana. Kuring teu idin ya, lamun ieu warung dipake pakalangan tarung. Lamun keukeuh rek kikituan, kuring rek lapor ka kulisi desa ya. Kitu pokna si Bibi ngancam ka Mansuri. Aduh ngadenge kitu mah Mansuri teh ngarentet deui amarahna. Panona ngadilak ka tukang warung terus mureleng ka si Bango. Bango, sia wani keneh kaing. Hah, wani kunaon. Da jangkung ge moal ditarajean, moal da eueuh tarajeanna ge di mana. Jawab si Bango tetap ayem. Malah makalah kop karena goreng suhu. Barang dahar teh taya seubeuhna. Lamun wani keneh, urang teruskeun di Tegal Korod sia. Ngadu jajatan yang aing. Ulah di dia, sabab teu diidinan ku tukang warung. Aing panasaran hayang ngajajal pangabisa maneh. Nya geuae, tapi aya syaratna. Naon syaratna sia? Mansuri mureleng huntu ka kerot. Maneh kudu nerangkeun ngeunaan sayembara. Sabab kuring ge hayang miluan sayembara, hayang nyoba-nyoba ngadu mirik. Wah. Oh. Hayang milu sayembara sia teh moal meunang sianajan totojeran oge moal sabab anu milu sayembara mah kudu jago kahot kudu jawara kalak kudu gagah sakti loba elmu panemu lain juga sia moyong kot juga keuyup abu kabeuki ukur ngahakanan suuk moal moal meunang maneh mah sia maning tong milu sia panjang urusanana. Cek Mansuri teu kapalang ngahina ka batur teh. Memonggeun sifat sombong jeung takabur. Ah, soal menang jeung teu nama urusan paneuri. Pokona mah asal dipigawewe heula. Sabab manusa mah ulah takabur. Ulah ujub, riya jeung gede hulu. Mun nya mah maneh jago, bayar heula tagelas anu pupeus, karunya kasih Bibi. Udigdig atuh Mansuri nafsu. Terus ngareret ka tukang warung anu nempokin jeta tadi. Milu ngabandungan kana omongan Mansuri anu somong. Nya bener jago mah yeuh. Kudu nyaho kana kawajiban. Nya ya jago ukur bisa meupeuskeun gelas. Ai mayar teu bisa. Jago nanahao nu kitu mah jago mikung. Teu kaduga mayar gelas hiji-hiji acan. Ngahina anjeun teh Bibi. Lamun gitu cara nama moal dibayar sekalian. Sabab Bibi geus ngajajaleh ka kuring. Dikira kami reksieun. Moal deuleuh. Jung wae rek dilaporkeun ka kulisi oge. Da moal wani nangkep ka kami moal. Paling ge manehna anu nyemah ka kami. Ceuk Mansuri bari nyesepkeun peso balati ka jeroeun bajuna. Terus ngareret ka si Kodir. Dir. Ayo init euy. Kudu bayar kudu. Percuma dibayar oge. Nyaha ayo ari wani tanggung jawab mah. Da maneh anu meupeuskeun gelasna oge. Kuring onaman teu boga dosa.
Ayolah, cek si Kodir bari jung nangtung. Satuju we diajak teu bener teh. Ada tukang warung mau nikah kerot bakat ku amek. Kunaon maneh teh barudak ya? Moal mayar ka kami. Dilaporkeun ku kami mah sia. Nipu lamun kitu mah carana. Bangsat sia. Bangsat geuning maneh teh. Si Bibi nyebut bangsat bari tutunyu. Atuh ku Dik-Dik Mansuri nafsu. Lantaran teu suka disebut bangsat. Jeleng luncat deui ka warung. Maksudna rek nubruk ka si Bibi. Tapi ngan sakilat leungeuna dirawel ku si Bango. Sarta dibandingkeun ka buruan. Curalit kebut. Korentel ka sisi kamalir. Mansuri babak pipir. Baret jeung bijil getih koregat hudah. Setan teh sia. Nya andek ngajak ngesang ka aing. Jigana lain semah sia mah. Hah, kurang ajar. Tapi ngaja dibayar ku tukang warung sia. Sangkan ngaganggu kana jajan. Mun kitu mah perlu dipodaran sia teh. Nah, ajar teh. Cek Mansuri bari narajang ka si Bango. Peureup anu buleud nyawuk rek ningang tarang. Hiu, kira, bos. Toranyong Mansuri teh milepas ka babaku tanaga sorangan. Atuh iga burung na ngamprong teka jaga. Siap, kibet dibabuk. Udam palengen anu disangigirkeun. Kuak ngoceak terus nyuh kana taneuh iga na asa potong amekan asa sesek. Aduh, ampun, tulungan si Kodir, tulungan sia. Tapi si Kodir ukur colohok. Manehna teu buru-buru ngajawab ngadenge anu menta tulung teh. Antaran kumanehna kaciri pisan, kumaha kesitna si Bango. Ngarasa gimir nempo gerakanana anu cepet. Kodir, aing tulungan sia, tulungan jadi ya. Aduh. Teu bisa nulungan, kuring mah yeuh da bohongan maneh anu balawang atuh. Namani keukeukeukeuh deuing hayang geuleuh teh. Pan geuning kitu tah. Kunaon ari maneh si Kodir karasa geureunang ka derek. Geus lah. Kalau bacarita, ngaku eleh we lah bisi ripuh. Cek si Kodir bari gek biuk dina bangku. Panona melaung kanukeur sesongkolan. Heueuh mending oge ngaku eleh bisi dikulub ku kami ya. Nah dikira eueuh kawani kami teh. Tah eta teh incu kami deuleuh. Jago tikulon etate. Bibi tukang warung bangun reus. Nunyuk ka si Bango bari danga. Padahal mah bohong. Dasarua si Bango teh kakara harita jajan didinya. Ampun, moal kumaha deui. Ampun, Jang Bango Jang Bango. Ampun. Cek Mansuri bari cengkat lalaunan. Beringis nahan ka nyeri. Gek diuk dina taneuh. Iga burung karasa keneh. Seueujeung asa potong. Rek dikumahakeun eta teh Jang Bango. Rek dikulub atawa disepan atawa rek dipatuk. Lumayan keur parab entog ye. Cek si Bibi ngaheuleuyan. Antep we ari geus ngaku eleh mah. Lah dikuakil karunya. Gek si Bango diuk deui. Op kana kurupuk krauk-krauk di dahar bangun nikmat. Was teu mali reka Mansuri nuripuh bakat kunyeri. Untung incu kami mah adil jeung bageur ya. Manehna bisa kene ngarenghap di dieu. Maneh bisa kene ngarenghap di dieu. Sok bayar 15 perak kadinya kontan. Cik si Bibi namprakeun dampaleungeun. Panona mureleng ka Mansuri nu samar pola. Mangabi. Siwal Mansuri ngabijilkeun loket. Gorehel ngaluarkeun duit 10 perak salamar. Terus dibikin ka si Kodir. Datamahan kumana ini. Duit tebekan segitu-gitu nah. Mun dia tadi mah. Iya tang tu maneh teh mah. Pancunur atuh. Bagus aja be pengalaman sia. Cek Mansuri. Si Kodir seuri. Siwal ngabijilkeun duit 5 perak. Terus dibikin ka tukang warung dihijikeun jeung duit ti Mansuri.
tukang warung atau sabab menang duit rada badag, nampanan duit ge rada ngadeg-deg. Nuhun, ujan, nuhun. Hartos katampi ku bibi, sata teu hilap ngaturkeun nuhun. Atuh sajabi ti kitu, dihampura pisan sadaya kalapatan ujang tehnya. Nuhun, nuhun di, nuhun. Emal Mansuri. Tapi hate nama kukulutus. Ayeuna mah da geus beres, hayu urang ini Suri. Cek si Kodir terus nangtung ngajak Init tapi dihalangan ku si Bango. Ngelanan loba ka Init kuring rek ayam ditanyakeun sabab tadi can kaburu. Cek si Bango bari neuteup. Atuh gek si Kodir teh diuk deui hatena deg-degan. Rek nanya naon kuring rek nanyakeun perkara sayembara kumaha eta teh cik terangkeun sakalian sabab kuring oge hayang nyaho jeung hayang minuh lah. Usaha nu ayeuna saeutik hasilna. Cukup keur nyumpuan pangabutuh yeuh. Sugan we milu sayembara teh hasil. Ah, palay uninga perkawis sayembara. Mangga ku Akang diterangkeun tapi aduh ieu iga nyeri yeuh. Eh, mani seueuh. Cik Mansuri malangking bari muringis da nya kaceuda nyerina manehna teh. Kadieu Kang. Si Bango ngagupayan. Gancang Mansuri nyamperkin diuk gigirin si Bango. Gap tiga burung na dirampa terus disasar lalaunan. Dibeberes uratna anu teu bener. Mansuri beki muringis nahan kanyeri. Tapi lila-lila mah rada rerep. Sabab tetela dampal leungeun si Bango asa tiis karasana. Tungtungna Mansuri teh bisa diuk kalayan ajeg. Teu nyeri teuing iga burung teh. Maena Kang. Eh parobahan. Aneh cageur ayeuna mah jang. Tetela ujang mah boga. Enggak bisa. Percuma disebut jago kulon teh yeuh. Di kulona pali mana jang? Mansuri kawas geus wawuh lila jeung si Bango teh. Ngomongna teu kaku. Hah, jauh ti Cikeureuh. Cikeureuh, panjenengan teh di Banten. Mansuri olohok. Hari si bibi tukang warung ukur nyerengeh bari ngabandungan. Geus ah, ulah kamana wae nyarita teh. Sok, geura caritakeun urusan sayembara. Nah kumaha eta teh anu sabenerna jeung kumaha carana? Saha nu ngayakeunana? Naon buruhna? Naon syaratna? Kuring rek milu sayembara. Ceuk si Bango geus teu asa-asa. Geus hayang ngamimitian milu sayembara. Iya Jang, Akang oge ngadenge ieu teh ti babaturan sarta ngadenge deui ti guru Akang ngayakeun sayembara teh polisi babarengan jeung Haji Halimi anu kalengitan perhiasan sapeti. Tapi kapoe ieu anu jahatna teh can kapangih sarta can aya lacak-lacakna can terus disayembarakeun. Sing saha nu bisa newak garong jeung barangna baris dibere hadiah mangrupa duit nu lobana 1 juta perak. Syaratna eta garong kudu dianturkeun anu wajib. Disetorkeun anu wajib dina kaayaan paeh atawa hirup. Syarat kadua, perhiasan anu sapeti teu meunang ceceng. Lamun ceceng hadiahna moal dibayar. Tah sakitu nu kadenge ku Akang mah Jang. Oh, kitu. Kira-kira segede naon dapetina Kang? Nurutkeun beja mah setengah meter pasagi cenah. Hah? Setengah meter pasagi? Atuh loba pisan perhiasanana teh. Sabaraha miliareun duitna? Duh, atuh loba pisan yeuh. Si Bango colohok. Manehna asa teu percaya ngadenge kitu teh. Ah, duka duh, Akang geu ngadenge ari jumlah perhiasanana mah. Teu aya beja anu pasti anu jelas loba pisan lain bantrak-bantrakeun urang mun kudu meuli teh mah tah kitu Jang. Oh nya nuhun atuh Kang rek milu kuring oge ari kitu mah sugan we aya milik yeuh bisa mangihan anu jahatna sarta bisa ngelehkeun eta garong tapi kamana kira-kirana eta bangsa teh nya? Duka da teu aya anu terang ieu mah kamana we daekna meureun sabab ku polisi oge can kapangih can beunang tapak-tapakna acan.
nyasat-nyasat di saya marakeun atuh engis kapangih mah ku polisi. Sawai tanu ngara anu sawai tanu geus kami mitian init Kang. Geus loba anteu. Lain loba deui. Bah we. Di antarana guru Akang nu katelah bah Gocro jago main po di Cikotok terus aki si Kodir eh nu katelah ijen tereng modalan Cianjur jago Cimane eta teh. Terus Bah Gawok jago ti Legok Bungaok anu geus kasohor beduk jeung teu teraku seuneu eta mah. Wah jeung sajabana jeung sajabana pokona mah para jago-jago anu kasohor, para jawara anu kawentar, tukang bobok, tukang tarok geus pada-pada ini trek neangan si Durjana nu geus mau perhiasan Haji Halimi. Tah kitu Jang. Cek Matsuri nyaritana bari papata Daria jeung Sumangga. Waduh. Kitu mah tinggalin jaman kuring teh. Sabab kakarang adenge ayeuna ngeunahan sayembara. Manyana teh bohong we. Da geus naon kitulah. Da geus jadi sabiwir hiji. Geus kacapangan barudak satepak. Siang waring nyaan nya. Ih nyaan Jang. Bisi teu percaya mah tanya keneh ka polisi. Nuhun Kang, kuring percaya ta ayeuna Akang rekamana yeuh. Ceuk si Bango bari neuteup. Saeutik geus teu aya rasa memusuhan. Ngulang Akang ge hayang milu samara sabab meungbeung aya kasempetan keur ngadu milik. Saha nu terang garongna beunang ku Akang pan lumayan 1 juta tah. Mansuri kemung dadana. Manegis asa kumanehna we duit 1 juta teh. Sabot kitu kurunyung aya nu datang hiji lalaki janggung begang. Baju kalotor jeung rawing. Calanana butut pisan pinuku tatamalan. Malah mah kahanapna teu sarua. Nutupan tuur sabeulah. Nengahan bitis sabeulah. Tambah suku teu make tarumpah-tarumpah acan. Manigis jebrag balas dipake leumpangi der kota jajaluk di unggal tempat. Gog eta jalma tena gog. Kusi wala ngabijilkeun suling. Kalayan teu loba omong terus niup suling bari dengdek. Laguna matak ngalas atuh. Mending ngagelik matak dedengil. Atuh anu keur ngobrol ge eureun heula. Kabeh melong ka eta jalma bari ngadedengikeun suara suling anu halimpuh. Komo si bibi tukang warung mah ketika olohok mata si meuteun sabab suara suling teh asa nyerep kana hatena. Ras inget kana dongeng tatanggana anu kungsi milu pager bitis. Agarkeun teh dileuweung sok nyuling laguna lagu Cianjuran. Hitung-hitung cemleuk ngagero kana dileuweung. Atuh ras deui manehna inget kasalakina nu maot dina mangsa pager bitis. Lain maot ku goromolan tapi ragrag kana jurang teu katulungan. Aya kuaas eta suling. Salagu deui mamang. Ceuk si bibi bari nyokot duit receh tina kaleng keur mere kanu jajaluk. Atuh anu nyuling atuh manehna narik napas heula terus niup deui suling. Atuh nu ngadengekeun meni beuki anteng kawas anu dipepene. Si Bango colohok panona mencerong kana beungeut anu nyuling. Angena ratug hatena sesebelakan. Tapi teu loba omong sarta teu loba pamola. Saan ieu manusia teh? Di mana guguruna nya nyakal bet jadi tukang jajaluk. Di mana kitu ge geus taak dina usaha meureun. Tubuh keur sakieu waritna yeuh. Hese ku pausahaan. Ceuk Matsuri ngagereneng lalaunan. Kadengeun ku si Kodir. Nya batur marajin. Naek kikituan keur neangan kejo sahuap. Bari urang bisa naon? Gawe teh ukur utang landung teu puguh we. Pan mek pilih saya mar ari si lain mun hasil 1 juta ngagemol. Tak kabur maneh mah. Suri, tak kabur. Ditaun teh. Ada mau matak naon-naon ari ngaharepkeun mah. Sah-sah saja.
Mun benang kumane. Rek dipake naon cing duit anu sakitu lobana? Ah, rek dibikeun ka mane 100.000. Rek dibikeun ka fakir miskin saparapatna. Dibagikeun ka tetangga saparapatna. Rek dipake meuli pakaian jeung kaperluan sejen saparapatna. Rek dibikeun ka pimitu haleun saparapatna. Ah, atuh beak itu mah. Eureum-eureum nyarita teh. Ya dikurang mah, lamun deui we. Tadi gila lamunan. Terlucu lah. Ngabodor harapin tukang ngabodor. Jep suling jempe. Nuniup na nagog keneh bari namprakin dambalingin. Si bibi tukang warung haripet nyamperkin. Song mikin duit ka tukang baramain. Nuhun mamang. Kuring geus dipangnyulingkeun ieu. Ah, meni asa ngahudangkeun paninengan. Rusras ka alam ka tukang dina mangsa pager bitis. Nuhun, juragan. Ya artos, katampi kumang. Mugi-mugi sing dibalas ku Allah. Buka saya nang ulang ku ngageng. Lemios, juragan. Cek nu barang main, manipi khawatirin bari terus nangdung. Reos ini temalire kanu seje. Atu Mansuri jeung si Kodir mani olohok asa leungiteun ditinggalkeun kunu tas nyuling teh. Kitu deui si Bango. Manehna mencerong kanu init bari hatena seseblakan sabab kagagas ngadenge sora suling teh. Karunya manehna teu boga pacabakan anu matuh. Neangan rejeki teh ngandalkeun nyuling bari jajalu. Waas bibi mah sok inget kana mangsa nu geus kaliwat. Ingat ka salaki anu geus aya dikieuna. Maot dina jaman pager bitis. Ceuk tukang warung bari gek diuk dina bangku urut tadi. Ari ceuk uring mah untung. Sabab manehna mah najan jajalu oge aya pangabisa. Mere heula kanikmatan ceuli ka urang. Sedengkeun kuring najan jag-jag balejag oge teu boga pagawean. Kasebutna teh nganggur. Si Bango balaka kasararea. Yen manehna teu boga pagawean. Milu sayembara we atuh, sugane hasil. Tong tu meunang hadiah 1 juta. Ujang mah gede harepan kana hasil. Sabab boga pangabisa. Cek si Kodir dari anaker. Nyata arek eta oge hitung-hitung neangan pangalaman onggoh. Sugan we aya milik bisa tepung jeung bangsatna, bisa meunangkeun perhiasan anu leungit teh. Nuhun ka akang duanya anu geus mere nyaho tina perkara sayembara da kuring mah teu pati nyaho kana urusanana. Rek milu mah teu urang bareng ejang. Naon salah namun babarengan di luar dang tu bakal leuwih kuat sarta babari dina ngelekeun bangsatna. Ari perkara hasilna gampang pisan bagi rata we jang. Ceuk Mansuri ngajak bareng manehna kabita ku pangabisa si Bang. Ah, emu ngari kudu bareng mah. Lain sieun rugi, tapi teu puguh bisi teu satujuan. Mending ge pipisahan ngarah bebas. Rek ka mana-mana ge meunang. Ya teu naon-naon ari kitu mah hayu atuh. Kadir, urang ini teh. Rek naon lila-lila cicing di dieu? Bisi beak waktu teu puguh. Mansuri ngajak ini, kitu nate bari nangtung hayang gerajung. Ya hayu ari geus beres mah. Dan nya kudu buru-buru ini. Oh, nya atuh. Bral sing harasil. Cek si Bango. Sanggeus amitan Mansuri jeung si Kodir ningalkeun eta warung. Maksudna rek ngamimitian luntah neangan garong tea. Susuganan aya milik bisa tepung jeung garong nu maling perhiasan Haji Halimi tea. Ari si Bango teu kabawakeun init. Manehna mah tenang jeung salse kawas anu teu pati segut. Ari boga warung pok nyarita. Ujang, hapunten we nya, bibi teh. Sabab tadi geus kumawani ngaku-ngaku incu ka Ujang. Ari sabab ngarah sinurus tunjung teh sieuneun sarta ngarah daek mayar ka bibi. Sakali deui nuhun pisan nya Ujang nya. Sarios bi. Da memang kudu diwarah manusia sombong mah. Untung we abdi oge diparengkeun untung. Diparengkeun unggul jeung tenang. Akhirnya si balagug teh keo. Aeh bi. Sabarahaeun itenya, cikopi sagelas, goreng peuyeum 3, jalabria 2, kerupuk 4,
burayot hiji, leupeut hiji. Si Bango milangan anu geus didahar ku manehna. Ah, keun bae Ujang, teu kudu diitung. Bibi mah bunga nyaksian si Somong rubuh oge. Nyaeta cing teh asa ditulungan ku Ujang. Sabab lamun teu katulungan ku Ujang mah jigana bibi teh rugi gede. Ditipu tak si gejul teh. Isulah kitu bi. Ajan abdi teu boga pagawean ge. Ari duit mah boga. Cukup keur mayar anu bil didahar. Si Bango ngusiwal ngabijilkeun duit salamar. Lain nyangka teu boga duit bibi teh. Tapi bibi mah banget tu marima karena jasa Ujang anu geus ngabantu ka bibi. Geus we anggap lunas. Bibi mah ridho lillahi ta'ala. Janhun atuh pamit kitu mah. Abi ge bingah. Permies atuh bi. Har. Nah haru rusuhan teuing rek ngiring sayembara Ujang teh. Mohon bi. Ada nyobian manawi aya milik. Nya didoakeun pisan ku bibinya. Sing hasil maksud. Dupi jenengan Ujang teh saha atuh nu saleresna. Nah leres si Bango. Tukang warung panasaran. Hayang nyaho kana ngaran si Bango nu aslina. Memang sanes aslina bi. Nanging kanggo ayeuna mah sebat we si Bango. Gampil ka payuna upami aya umur tiasa patepang deui. Bade dibejakeun ku abdi ka bibi. Permies bi nuhun nya. Oh. Mangga atuh Ujang mangga. Wilujeng angkat. Geus kitu mah si Bango init ningalkeun warung. Dijajapkeun ku paneuteup si bibi nu ngarasa leungiteun. Sedengkeun kaayaan ka Cidabengrasna. Panon poe moncorong nyebrotkeun cahayana anu panas. Nambahan panas kana hate-hate manusia nu keur ngudag-ngudag harta. Komo adenge saembara mah hatena teh disirikna ajol-ajolan. Hayang unggul dina eta saembara. Bari jeung teu ngijir kana diri, teu ngukur kakujur teu nimbang kana awak. Niatna saembara teh teu dibekalan ku kakuatan jeung ilmu anu cukup. Tapi sakadar kajurung ku nafsu saraka jeung kabawa ku lamunan anu rohaka. Pasosore, si Bango anyog ka hiji warung nu aya di sisi jalan. Pernah nate hanapin tangkal asem anu ngeuyupuk. Hawa seger matak betah lantaran tatangkalan kerep naker ngiuhan wewengkon eta. Si Bango ngarasa capek sup ka warung. Barang bere geus nyampak hiji jalma nu kungsi katempo di warung anu tadi. Horeng nu bara main bari mawa suling. Geus aya di dinya. Keur diuk we bari ngadaharan kulub suuk pamele. Punten mamang. Manawi aya bajigur? Si Bango neuteup ka tukang warung. Bogana teh hiji lalaki geus rada kolot. Ah, teu aya, Jep. Jep bajigur teh. Najan panas dinten geus seueur anu sedep yeuh. Komo cendol maledis di siang kene. Gantun cinteh we Jep. Bade cinteh. Kang warung nyokot gelas. Terus dicician cai enteh. Sabeas cai enteh ge lah. Sok atuh kadieukeun mang. Leuteuna nama nyalakan we saya aya damung sakieu buktos na geuning dupi encep teh. Bade angkat ka mana ieu teh? Kang warung dareh deh naker. Nanya kawas kanu geus loma. Si Bango memeh nemalan nginum heula. Rek ngalalana mang. Rek milu sayembara sugan aya milik. Sayembara. Puseur nu ngiring sayembara teh nya. Naleres eta teh Jep. Mang mah asa teu pati percaya eta teh. Sabab asa dina jaman. Nah, jaman dina dongeng Mang Barna nu sok aya sayembara teh. Sajaman kerajaan aya sayembara kitu teh da tadi oge aya limaan eta teh. Anu bade sayembara teh. Cek tukang warung nyaritakeun pamangihna. Ih, boga abdi ge can pati yakin eta Mang. Tapi kulantaran abdi mah jalma pengangguran.
nya jadi panasaran gitu tah. Hayang terang sugan we bener jadi init sote tamak kesel di imah arah aya arep-arepeun meunang nuhun henteu sawios. Oh kitu laras ari kitu mah jeep ulah ngokok teuing nu anu mah yeuh kada seueur pangalaman kanggo bekal ti koloteun ngan upami encep laras-laras palai ngiring sayembara kade ulah ditujukeun teuing kana hadiah encep bilih janten emutan kapayuna mending ge sahayuna sakapenakna ngarah hampang geurah cek tukang warung mepelingan sabab geus ngadenge obrolan sabatara jalma nu bener-bener ujub yen usahana baris hasil estu ngagantungkeun nasib kana hasil sayembara anu can butuh moal mang. Wah kitu abdi mah margi terangna oge. Me tadi tinu jajan di warung. Tah yeuna reureuh deui di warung. Sugan we manak luang anyar ti kolot-kolot. Mun kitu encep, sing asa pamilih ari jalmi mah ulah suhud dina urusan anu can puguh. Kudu sotenan suhud jeung getoa kana gawe. Nah buru-buru ngalah hasilna. Dina sayembara mah ulah dianggap dinas lah. Bisi kaduhung dina teu hasilna encep. Ae sabaraha juta anu leresna hadiah teh encep? Nah leres 1 juta eta teh. Ari saur wartos mah leres mang. Nanging duka leres henteuna mah. Agung oge atuhnya. Duh mun mang teu lebar ku dagangan mah rek milu mang oge encep. Tapi dipikir deui bisi moro julang ngaleupaskeun peusing. Nu akhirna hirup teh jadi tamah ripuh. Duh weh. Ulah mang lah. Nabi oge ngiring sote. Kedawe nyeta. Tegaduh pagawean. Tamah nganggur wungkul bari milari pangalaman. Cek si bango bari kop kana kurung jauh. Am dihuapkin. Red ka tukang baramain dea. Amang, alai mang. Okna bari nunjuk kana kurung jauh. Nana cek. Yang pisan mang teh dah tadi ge ukur ulang we bari ngalamun hoyong jajan jajan luar tos jawab tukang baramaen bari marah mai hatena ngarasa bunga nyape katu nyanakan sakahayang engke kuring anu mayar nuhun cek nuhun cek eta jalma haripeut naker hop kana kulub cau tuluy didahar bangun nikmat. Mani cacamuilan da puguh lapar. Kusi bango di hatean. Sangkan barang dahar sasebeuhna. Da manehna nu bari semaya. Dupi encep. Bade ka mana encep? Kinjeng kita na milari garong teh. Tukang warung nanya deui kawas anu can sugema. Ngobrolkeun sayembara. Ah, ka mana we atuh mang? Abdi mah moal dirancanakeun. Sakapangina we jeung deui kumaha ramena. Sabab mun aya nu rame tangtu aya jago-jago keur ngumpul. Ah didinya bakal seueur luang anu bisa dilenyepan ku abdi. Bari sayembara teh neangan luang jeung pangalaman mang. Leres-leres sae teu encep sae. Kedah kitu usaha mah. Mang mah satuju lah kana pamadegan encep anu sae. Biasa dianggo conto ku nu sanes cep. Si bango can kungsi nyarita deui. Kaburu aya nu datang dua lalaki gagah jeung gining. Jangkung gede mawa rangsel. Nu saurang deui mawa itu keruyung. Nyoren bedog cara jawara. Sup ka warung. Jangah nemonggeun wawesen. Cirining jalma gede kawani. Horeng nu datang teh Wardani. Jeung si Cupak. Nukir ngalalana nyingkahan anu mudag. Lantaran geus ngadenge beja, yen dirina di sayembarakeun. Jangan minta pacikur 2 gelas, mangang. Cik Wardani. Cep, aden. Kandun cain teh bungkul channel cep, deui. Ajeun lah cain teh ge. Sok buru-buru kadieukeun ieu hanangil. Tukang warung parigel naker nyadiakeun cain teh 2 gelas. Terus disodorkin ka Wardani jeung si Cupak. Tetelanya anhana angna teh
sabab cai sagelas beak sakali nginum. Malah si Cupak mah menta deui. Man, kuring hayang dahar ye. Najan di dieu teu sadia sanggeu ge wayahna neangan. Sabab kuring can dahar teu isuk ye. Jung neangan. Kumawe carana mah da moal burung dibayar. Nikaler geus bos nanyakeun. Sabab di kampung mah eueuh warung sanggeu anu lengkap cenah. Wardani hayangin dahar. Ada tukang warung teh bingung da manehna teu sayagi. Tapi teu eleh akal sabab lebar ku duit. Oh, mangga Aden, mangga. Rupina ke atuh urang milari heula. Antosan sagedap atuh. Temelang ku dagangan leos init ka imahna. No anggang nanti kira-kira 100 meter. Wardani jeung si Cupak jongjon barang dahar, kulub jau jeung goreng pisang. Dihanca taya seubeuna. Cai ge meh beak 5 gelas sewang. Akang teh bade kamarana yeuh? Atawa napi mulih di mana? Si Bango tumanya. Panonna neuteup ka Wardani. Teu ngalalana Akang teh. Geus minggu ngider neangan garong yeuh. Cek Wardani teu leumeuleum. Padahal manehna garong mah. Oh, kitu. Intel Akang teh sanes. Si Bango olohok. Is lain. Lain intel Akang mah. Tapi keur milu sayembara. Piraku ayi centerang apan sakitu ramena perkara sayembara teh. Oh, sayembara. Eta ge parantos nguping nanging teu patos ditangetkeun margi kuring mah. Teu aya minat kana sayembara teh rumaos. Taya katiasa gitu tah moal wantun sareng gelutna. Hahaha. Bu guru atuh ka Akang. Di Akang mah penca jeung main po sayagi. Ujungan jeung benyang sayagi. Kuntau sayagi. Malah boksen ge bisa Akang mah. Nu matak teu sieun ajan nyangareupan garong geroto ge. Mun kapanggih teh mah moal burung langsung ngarumpuyuk lah. Jeba aya adi Akang nu ngaran si Cupak. Iya ye. Mawa itu kruyung. Eta teh itu kuasiat. Wardani nunjuk ka si Cupak anu keur nyaleuhak ngadaharan kulub jau. Dicaritakeun kitu teh mun hampir kabeureuyan atuh. Oh, percandan. Nanging kumaha syarat-syaratna sayembara teh nya? Syaratna mah asal bisa menangkeun garong jeung barang na we cenah. Baris dibere hadiah 1.000.000 perak. Tah sakitu we Jang. Modalna mah kudu bisa gelut. Kudu sanggup nanonkeun nyawa. Wardani nepak dada ngomongna beki aksi. Tapi hate mah kekebegan. Gap kana rangsel. Ruh, giring ageungnya. Mangkaning abdi mah jalmi miskin bujeng-bujeng pangaji 1.000.000. 1.000.000 ge teu gaduh. Nya, matak milu saya marah gera. Moal burung jadi beunghar. Keung lah Kang. Sieun eleh ku jago-jago kahot. Wardani ukur nyerengeh seuri. Hatena ngemplong deui. Sabab geus bisa ngagulak gilekeun letah. Mulat melit omongan keur nyimutan kalakuan nu teu bener. Tapi manehna teu sadar yen gerak-gerikna jadi bahan pamikiran pikeun si Bango. Harita si Bango ngahuleng bari kerung. Uteukna muter mikiran Wardani jeung si Cupak. Malah cek gerentesna ieu manusa nyurigakeun. Omonganana jiga nu dijieun-jieun. Naon perluna nyaritakeun kitu patut? Meni Agul jeung Jumago. Ah, jigana. Moal aya bedana jeung Madsuri katut si Kodir imah. Ukur harus wadul gede omong. Tangtu jerona mah kosong molongpong atawa manehna teh garong. Da geuning royal jeung sombong. Ceuk gerentes hate si Bango bari panonna molohok ka Wardani nu keur cacamuilan ngadaharan jalabria. Keur kitu kurunyung tukang warung datang. Mawa bobokoh sangu jeung ngajingjing rantang. Dituturkeun ku anakna mawa panci. Jiga nama mawa sangu jeung deungeuna saaya-aya. Sup ka warung
langsung nyadiakeun sangu jeung deungeuna dina meja leutik. Mangga tu nyangakeun hatur lumayan. Manawi ka anggo. Ceuk tukang warung bari ngareet ka Wardani. Nya sok. Sok Mang, naon lah? Wardani jeung si Cupak pindah diukna. Teu panjang mikir sarta teu loba carita calebek dalahar maningali med. Da puguhnyaan hayang daharna teh. Komo muncan barang dahar anu sejena. Tang turewog naker. Akhirna nu dahar lekasan diukna pindah deui ka urut tadi. Mang, tadi sagedeung ye. Kuring rek aya pamenta deui ye. Munut naon deui Aden? Tukang warung rada salembang bisi teu bisa nyumponan ka kana ka hayang semahna. Di dieu sing deukeut kuring rek ngarewos. Mamang tukang warung ngadeukeutan. Gek diuk gigireun Wardani ceulina mani teu sirikna ranjung. Bisi harewos Wardani teu kadenge. Ari Wardani terus ngaharewos. Ditompokeun kana ceuli tukang warung. Atuh mani ungut-ungutan tukang warung teh. Sanggup. Sanggup teh Mang. Sanggem Den. Permios atuh urang milari. Leos tukang warung ini deui rek nyumponan ka Hayang Wardani. Atuh si Bango jeung tukang barang main calohok teu ngartieun. Timul rasa hariwangna bisi Wardani nipu ka manehna. Malah ceuk rentesna deui si Bango cilaka cenah yeuh. Bisa-bisa cilaka aing deui. Leuwih hade ini teh heula yeuh bisi eta manusa teh boga niat jahat ka aing. Ceuk rentes hate si Bango bari terus ngadeukeutan ka anak tukang warung. Nu diuk bari molohok teu daekeun nyarita. Yang sabaraheun nya eta opat? Ieu dua, itu tuh tilu tuh. Ditambah ku cinte jeung cau amonnya dua. Eh, burayot hiji tah. Cek si Bango menyukan kadaharan. Duka teterang pangaosna. Jawab budak bari gogodeg. Atuh si Bango teh bingung. Tarangna kerung sarta jantungna ratug. Tapi teh eleh akal. Manehna inget ka warung si Bibi. Nu tangtu harga-harga didinya oge moal beda jeung di si Bibi. Golosor mikeun duit sacukupna geus kitu ngareos ini teu amitan heula kanu aya didinya. Duit dicokot ku budak sup kana kaleng wadah duit. Nempo si Bango init jalma tukang bar main ge teu ginaheun cicing didinya. Jung manehna nangtung ngadeukeutan ka budak lalaki teh ya. Maksud nama rek bebeja. Jang, Mang mah teu jajan, Jang. Ngadahar cau ge geus dibayar ku pamuda nu bieu ini. Permiosnya ujangnya. Mangapa? Jawabna teu panjang mikir jiga na teh eta budak. Leos tukang bara main ini. Suringna dicekal kawasan umum pajauh leumpangna rumangieung. Kaciri pisan ripuhna. Tukung si Lila kurinyung tukang warung datang deui. Paromana biar marah amai. Hasil Mang. Mana barangna? Wardani geus teu sabar. Sakedap deui geus sumping. Ngejudang dos heula saurna. Ya, non. Wardani nyerengeh seuri. Diukna geutak kita kawas anu getek teu daek ajeg bakat ku teu sabar. Hehehe, cager pohara Midra hanya akal kebujeng Neng Nong dugi ka diheula dinten ayeuna. Insyaallah urang teraskeun dinten enjing dina seri anu satrasna. Hapunten samudaya kalepatan, nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.